Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli ala Muhammadin abdika wa rasulika nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasyuhada'i was-sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fisabilillahi bi amwalihim wa anfusihim darajatan indallahi wa ulaika humul faizun. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abadan indallahi indahu ajrun 'azim. Wa qala idon fi ayati a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'akal mu'minatu yubayyinaka 'ala an la yusyrikna billahi shay'an wa la yasrikna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la yatina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wa la yasina fi ma'rufin fabayyihunna wastaghfir lahunna Allaha innallaha ghafurur rahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Faman raghiba as-sunnati falaysa minni." Shadaqallahu azim wa shadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Lan putih payun anu kusin tuli pikalma ka para iwafidin sadayana anu dimoyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mangga wang sami-sami wang panjatkeun puji sareng syukur kadat Allah Subhanahu wa taala anu mana alhamdulillah ngawangkuan kodat sang kodatna Allah wang senantiasa ngempel dina ieu tempat dina raga tolabu ilmi. Mudah-mudahan ilmu anu kuang sadayana didangukeun, ilmu anu kuang sadayana dipahami cinjakeun sebuah ismu atau nabi sebuah ideologi anu bakal ngabimbing amal wangsana cicing dina catatan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat sareng salam mangga wang sami-sami wang curang limpakeun ka junjungan wang sadana habibana wa nabiyana Nabiullah Khalilullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para keluargana, para sahabatna, para tabiin tabiutna dugi ka wang sadayana. Mudah-mudahan urang sadana layak tur pantes kang karunia sapatul cuma di anjeunna di yaumil jaja wal hisab. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sapertos biasa sateuacan kanggo ngalajenkeun kana penyampaian materi mangga wang sami-sami ngadoa munajat kalau Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ketika wangsana dipasian yuswa dipasian kesempatan Allah Subhanahu wa taala supados tiasa lebih memaksimalkan dina olahraga penghambaan ka Allah Subhanahu wa taala anu mana rupa meninggal dina ayat kauniyah bahkan bakal dongkap sebuah fitnah anu bakal ngarusak agama Allah. Mudah-mudahan wangsana cing dipasian kasobaran, mudah-mudahan wangsana cing dipasian katawakalan, mudah-mudahan wangsana cing dipasian kakonaahan fi barakati doa wal ijabah suratul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah ngalajeng karena kajian kitab Sarana Sulul Ibad dina bab sunai maqalah anu kahiji. Bismillahirrahmanirrahim. Wa maqalatul ula maqalah anu kahijina maruya eta diriwayatkeun anin nabi ti kanjeng nabi annahu sanyanyana kanjeng nabi qala eta ngadawuh
khoslatani ari dua perkara la saya eta henteu aya perkara anu lain abdul anu leuwih utama anu leuwih penting minhuma tinimbang eta dua perkara. Jadi dina maqalah anu pertama ieu dina bab sunai dina bab anu kadua sareng Rasul aya dua poin anu mana leuwih ageung leuwih abdul leuwih utama tinimbang perkara-perkara anu sanesna. Anu pertama nyata al imanu billah anu kahijinan nyata iman ka Allah, anu kaduana nyata wan naf'ulil muslimin jeung kaduana urang sana cing tiasa manfaat pikeun pirang-pirang jalmi anu Islam. Jadi ieu dua poin anu leuwih afdol anu leuwih utama. Berbicara tentang anu pertama nyata iman ka Allah. Ieu tos tangtos wan sadayana mafhum ketika Allah nyiptakeun sadayana jalmi Adam bani Adam keturunan Nabi Adam atanapi manusia anu aya nu bakal digubarkeun ka alam sahadah ku Allah sadayana dibekalan anu namina iman ka Allah. Ketika Allah ngadawuh di surat 7 Al-A'raf 72 alastu bi rabbikum qalu bala sahidna. Sadayana jalmi anu digubarakeun ka alam sahadah, sadayana jalmi anu digubarakeun ka alam dunya. Ketika ku Allah dipasihan fasilitas atau nabi dipasihan modal anu pertama adalah iman ka Allah. Ieu kada diuningakeun ketika Allah masihan modal iman ka Allah Subhanahu wa taala nyata kanggo satu visi satu misi supaya orang sadayana sinkron. Ketika orang sadayana sebagai holku anu diciptakeun ku Sang Holi ketika Allah masihan iman sadayana jalmi tujuan visi misi Allah nyata kanggo supaya orang sadayana siap konsekuensina nyata wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi sengaja ieu modal anu utama makana sawa Rasul ieu leuwih afdol. Jadi ketika orang sadayana berbicara siap memposisikan jadi abid, siap memposisikan jadi hamba Allah, siap memposisikan jadi umat anu siap mengikuti kana utusan Allah, maka kedah disinkronkeun heula posisi iman ka Allahna, posisi kepercayaan orang sadayana ka Allah. Ketika orang sadayana hiji waktu lamun modal anu utama ieu bakal rusak, maka orang sadayana moal bisa maksimal di olahraga nyembah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ieu posisi anu poin anu utama iman ka Allah. Jadi sakali deui orang sadayana diciptakeun ku Allah, digubarakeun ka alam sahadah, dicicingkeun di alam dunya, daya sanes. Tujuan visi misi Allah nyiptakeun orang sadayana dugi ka ieu waktos. Orang sadayana masih dipasihan kesempatan, dipasihan waktu, daya sanes nyata kaum ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ieu anu poyoge di omean atau napi poyoge dibangun kesadaran. Bilih hiji waktu orang sadayana digubakeun ka alam sahadah teh visi misi teh sanes kamu ibadah. Jadi eta bakal kalabekeun kana jalmi-jalmi anu dolalah, jalmi anu sesat. Karena upami ninggal dina ayat kauniyah loba jalmi anu digubakeun ka alam sahadah hirupna di alam dunya teh lain kamu ngabdi ka Allah Subhanahu wa taala. Loba jalmi anu pertama neangan jabatan, loba jalmi anu kaduana nyaeta neangan dunia, loba jalmi anu ka tiluna neangan kepuasan atau napi memuaskan syahwat. Daya anu kada dibangun kesadaran selaku orang sadayana jalmi-jalmi anu iman, jalmi-jalmi anu siap berkomitmen dina olahraga ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi modal anu ku Allah dipasikeun jeung urang sadayana supaya urang sadayana bisa ngaplikasikeun instruksi Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anu pertama ku Allah sadayana jalmi dipasihan iman, dipasihan kepercayaan ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun urang sadayana ngagaduan iman ka Allah Subhanahu wa taala, maka urang sadayana bakal bisa tos tangtu, pasti bakal bisa memaksimalkan. Dan cuma dina ieu waktu urang koreksi heula berbicara tentang iman ka Allah. Bisi di waktu orang sadayana ngaku iman ka Allah tapi dina ngaplikasikeun instruksi Allah kamu ibadah teu bisa maksimal, berarti aya imanna aya nu rusak.
modalna aya anu cacat. Makanya dina ieu waktu ketika berbicara tentang iman ka Allah sami koreksi heula. Anu pertama supaya modal atau nabi supaya aset anu utama ieu teu ruksak, maka anu pertama anu kena dicek lamun wujud heula. Jadi supaya timbul kepercayaan maka uang bagikeun heula keyakinan. Karena moal orang sadayana moal bisa percaya ketika keyakinanna leungit. Mata dina ieu waktos uang kembalikan heula tanapi uang utuhkeun heula. Iman kalona anu pertama adalah la maujud. Hatina berbicara tentang la maujud, sagala rupi anu aya di orang pribadi, sagala rupi anu terjadi di alam dunia, sagala rupi anu bakal kedepanna bakal dilewati atau nabi bakal menimpa wang sadayana eta sadayana hasil atau nabi produk Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu pertama eta. Jadi misalkan hiji waktu berbicara tentang kesenangan, berbicara tentang kesusahan, berbicara tentang rezeki, berbicara tentang kebahagiaan, sagala rupina potensi-potensi atau nabi karunia anu kurang sadayana bakal dipikaboga atau nabi bakal dialaman, yakinkeun heula bahwa eta datangna di Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu paling bisa jadi nyacankeun atau nabi ngaruksak anu keimanan kalau subhanallah ketika wang sadayana la maujuda illa wa tasaruksak. Misalkan hiji waktu salah satu contoh ketika aya jalmi anu dipasihan kekuasaan, ketika aya jalmi anu dipasihan harta melimpah, tapi sadayana teu diyakinkeun bahwa eta datangna di Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dina redaksi ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala pun gagal. Contohna Firaun. Ieu meyakini jadi sagala rupi kekuasaan anu kumanehna dipikaboga, harta anu kumanehna dipikaboga teh hasil dina manehanana. Maka dina redaksi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun pun tidak terlaksana. Bisi ieu jeung wang sadayana. Hiji waktu orang sadayana boga dunia, boga mobil, boga imah, boga sagala rupina. Tinggal dina riwayat ketika berbicara tentang Qarun. Jadi upami Qarun mah ketika boga lamun baheula mah ayeuna lamun ku ayeuna mah Qarun teh boga imah anu lega, boga mobil pabalata, qala innama utituhu ala ilmin indi. Jadi Qarun teh ngayakinkeun bahwa sagala rupi anu kumanehna dipikaboga keberhasilan manehna teh lain datangna di Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka redaksi dina ibadah pun gagal. Ya nu kada dipahamkeun wang sadayana. Jadi utuhkeun heula keyakinan heula. Besi hiji waktu orang sadayana ketika berbicara tentang kasenang, berbicara tentang kasusah, berbicara terjadi anu potensi atau nabi karunia anu datang jeung urang sadayana anu dipikaboga ku urang sadayana eta kudu diyakinkeun heula bahwa sagala pina datangna di Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi gambar urang sadayana mah la haula wala quwata illa billah. Teu aya upaya, teu ngabogaan. Entong maka pamajikan anu baheno, entong maka mobil anu beuteuh, entong maka imah anu tingkat. Jasad pribadi pun awak anu kuang sadaya dipikaboga anu dipake ketika ku Allah kullun nafsin dha'iqatul maut kuang sadaya teu ngabogaan. Jadi dina ieu waktu suang dosa heula. Karena gambaran ketika wang sadayana mempunyai keyakinan atau nabi mempunyai kepercayaan bahwa sagala rupina lain datang di Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dina redaksi perintah Allah mau bisa maksimal, bahkan bakal fotoja iya. Besi hiji waktu orang sadayana boga pamajikan anu geulis ngaca, oh imah beungeut teh peda ganteng. Besi hiji waktu orang sadayana boga dunya, peda orang sadayana bebeakan dudunya. Ah peda aing gawe we. Besi hiji waktu orang sadayana boga kekuasaan hasil dina sakola. Besi hiji waktu orang sadayana boga keyakinan kasukses anu orang sadayana dipikaboga hasil dina kepikiran atau ilmu. Ketika eta aya nganci
dina keyakinan orang sadayana, maka wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wal bisa dilaksanakeun. Jadi anu pertama kedah diobi heula atanapi kedah dipapahui sagala rupina la maujuda illallah. Anu aya di urang sadayana baik potensi atanapi karunia atanapi anu terjadi di alam dunia sadayana biiznillah dengan izin Allah. Eta anu pertama supaya urang sadayana ngaweuteurkeun iman ka Allah. Karena ketika berbicara tentang la maujuda illallah loba jalmi anu teu tiasa nampi. Ketika berbicara tentang kenikmatan ucapkeun alhamdulillah. Oh iya mah dongkapan di Allah. Ketika orang sadayana dipasihan ujian, ketika orang sadayana dipasihan kasusahan teu sesuai jeung hawa nafsu, teu sesuai jeung syahwat atapi kahayang, sok nyalahkeun. Ketika orang sadayana posisi lamun batur beunghar panggil orang miskin atanapi teu aya, kadang mah sok nyalahkeun berarti orang sadayana teh teu iman karena kodo jeung kodana Allah la maujuda illallah. Makana beda ieu waktu soal pebaharu heula uang omean heula. Jadi anu kada diomean, anu kada didangdosan supaya iman orang sadayana weuteut, supaya iman orang sadayana total biasa tiasa menunjang atau nabi tiasa jantan wasilah orang sadayana bisa memaksimalkan ibadah. Anu pertama yakinkeun heula keyakinan bahwa Allah lah anu masihan potensi, Allah lah anu masihan karunia, Allah lah anu nyieun sagala rupina di alam dunia. Orang sadayana selaku hamba, orang sadayana selaku khalqu anu diciptakeun la haula wala quwata illa billah. Henteu daya jeung rupa. Jadi supaya bisa memaksimalkan ibadahnya. Karena tetap berbicara tentang ibadah upami sahabat Syekh Ibnu Taimiyah nyata segala rupi anu mencangkup baik dina maliyah baik dina ampusia anu katingal jeung anu katingalna cing-cicing dina kataatan kalau subhanahu wa ta'ala. Ayeuna teh upami berbicara tentang ibadah dina Islam tos rusak. Jadi lamun ayeuna berbicara tentang wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, loba fasadun kabirun, loba karuksakan. Cing janten suatu pertanyaan wa ma yajakaru ila ulil albab, orang salaku jalma anu iman ketika ngakuna Allah na hiji, ketika Nabi Muhammad eta utusan Allah, ketika aturan Allah nyata Al-Qur'an, ketika kabana kiblat, ketika kiblatna Ka'bah. Tapi ketika berbicara tentang ibadah henteu ngahijikeun berarti kudu tanda tanya jeung orang sadayana. Malahan bakal aya dua golongan anu bakal ngahancurkeun dina peribadahan. Anu pertama adalah alimun mutaatikun, jalma-jalma anu boga ilmu tapi istagol urusan dunia. Jadi meskipun boga ilmu tapi lamun katukul ke urusan dunia, etalah golongan-golongan jalmi anu bakal ngaruksak karena ibadah. Anu kadua nyaeta jahilun mutanasikun, nyaeta jalmi-jalmi anu bodoh anu henteu make ilmu dina ibadah. Eta anu bakal ngaruksak ketika berbicara tentang bab ibadah, eta anu bakal ngaruksakan agama. Anu kahiji nyaeta jalma-jalma anu boga ilmu tetapi teu ngaplikasikan ilmuna. Anu kadua nyaeta jalma anu bodoh ngalakukeun ibadah. Eta anu bakal ngrusak ibadah mah. Maka kajian jawang sana supaya orang sana lebih memaksimalkan di neraka tolabui ilmu. Karena ilmu anu bakal ngayakinkeun, ilmu anu bakal ngaistiqomahkeun. Ketika orang sadayana ibadah tanpa dilandasi ilmu, upami saha Rasul mah wa kullu man bi ilmin ya malum sudatul atuqbalu, sagala rupi anu kuang dipigawe, sagala rupi anu kuang dilakukan bakal ditolak ku Allah Subhanahu. Jadi jalmi-jalmi anu bodoh, jalmi-jalmi anu teu paham, atanapi jalmi anu ibadah tapi henteu make ilmu, tong maka amalana bakal ditampi dan tapi berpengaruh karena agama Islam. Jadi fitnahnya itu teh.
Anu pertama, ketika berbicara orang kembalikan bahwa nunamina iman kau adalah suatu aset, suatu modal supaya orang sadaya bisa memaksimalkan. Anu pertama kedah dibangun kesadaran bahwa orang sadaya diciptakan di alam dunia teh kamu ibadah sampai ke detik ayeuna. Orang sadaya di pasian waktos, orang sadaya di pasian karunia, di pasian potensi, di pasian anugerah, di pasian kenikmatan. Teu aya sanes kamu ibadah. Dan cuman ketika berbicara tentang wangsa siapa ibadah berarti iman ka Allah modal anu utama upami sawa Rasul dina anu makola anu kahiji berarti ieu anu poin pisan penting pisan makana wang omean heula wang pabaharui beusi hiji waktu iman ka Allah modal anu utama ieu ruksak sehingga wangsana moal bisa memaksimalkan ibadah ka Allah Subhanahu anu pertama adalah la maujuda illallah. Jadi orang sadana yakinkeun supaya timbul ke kepercayaan ka Allah. Yakinkan sagala rupi anu aya dina urang sadayana, sagala rupi anu kurang dilakukan, sagala rupi anu bahkan ke depan anu kurang sadayana bakal dipikaboga tetapi bakal dijalani sadayana lam juda ilam pasti Allah. Anu kedua, ketika berbicara tentang wang sadayana geus yakin bahwa sagala rupina eta hasil atanapi produk Allah, maka konsep lawang sadayana kudu siap lama buda ilmu kanggo ibadah ka Allah Subhanahu. Jadi ketika wang sadayana di pasihan kanikmatan, ketika wang sadayana di pasihan ujian, ketika wang sadayana di pasihan harta, ketika wang sadayana di pasihan bojo, di pasihan muangkal, di pasihan sagala rupina anu ku Allah dipasikeun jeung urang sadayana selaku sebagai kenikmatan, maka eta kudu dialokasikeun jeung ibadah ka Allah Subhanahu. Jadi supaya ngembalikan ka iman atanapi kana modal anu utami. Anu pertama urang yakinkeun heula ketika berbicara tentang sagala rupi anu tumiba, sagala rupi anu terjadi, sagala rupi anu dipikaboga, sagala rupi anu urang sadayana dilakukeun eta atas izin Allah lama wujud. Ketika berbicara tentang lamun orang sadayana yakin eta datang nabi Allah Subhanahu wa taala, orang sadayana kudu ngalangkah anu kaduanya eta fasilitas atanapi karunia potensi anu ku Allah dibikeun jeung urang sadayana tujuanna lama buda ilal kamu ibadah. Jadi ketika entong waka berbicara tentang kesenangan, entong waka berbicara tentang kenikmatan, berbicara tentang kekurangan, berbicara tentang segala rupi anu sesuai jeung urang sadayana atanapi kasedi atanapi musibah alokasikeun ting jadi laraga dina wasilah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Misalkan hiji waktu lamun urang sadayana boga keyakinan ketika beunghana, ketika kekuasaan, ketika jabatan urang sadayana anu mika boga eta lain datang nabi Allah Subhanahu wa taala, maka urang sadayana moal bisa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Makana dina ieu waktos lama buda heula. Jadi anu poin anu kedua adalah lama buda ilmu. Potensi karunia anu terjadi jeung urang sadayana menimpa urang sadayana alokasikeun jeung ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Maka berbicara tentang kenikmatan, berbicara tentang musibah pun, berbicara tentang sagala rupi anu teu sesuai jeung sawat kudu dialokasikeun jeung ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tong beuki ngajauhan. Komo upami ninggal dina ayat bahwa upami sifat jalmi mah adalah haluan manuan jeung jajuan loba kesah. Upami ninggal di suatu al-baqarah wa ida kursaumajung kadulali dawula mulisina lahudin, ketika diberi kenikmatan, ketika diberi kesehatan, ketika ku Allah dipasihan sesuai jeung sawatna iman ka Allah ibadah ka Allah. Tapi ketika teu sesuai jeung sawatna, ketika misalkan hiji waktu aya musibah, hiji waktu teu sesuai jeung hayangna, maka si jalmi eta poho dina laraga ibadah ka Allah Subhanahu coba gitu. Moal anu dipali dieu mah. Moal anu dipali dieu mah. Lamun cek bahasa nama upami ninggal dina kajian anu kamari mah, jadi orang sadayana anu pertama modal supaya orang sadayana bisa memaksimalkan ibadahnya eta iman ka Allah. Kade beusi jabatan, kade beusi duit, kade beusi awewe,
kade bisi pamajikan, ketika pamajikan soleh, ketika pamajikan bunga ibadah, ketika boga duit bakal tuh boga duit untuk istiqomah. Bisi juga gitu, ketika sehat ibadah, ketika ente sehat untuk ibadah kan loba gitu. Mau hari pengajian ieu mah cita-cita nama saya hoyong sahid. Upami sahid teh bakal aya hiji lawang bakal dilalui laukap firon anu saya teh malu dilanaum jannah jalmi-jalmi anu sahid, jalmi-jalmi anu maut ketika eta aya dina fisabilillah termasuk dinu ieu waktu tolabul ilmi, maka ku Allah bakal dilewati nu namina pintu hisab jadi mau dihisab. Orang bercita-cita hayang ngagunakeun sahid, tetapi ketika nyere buntu, ketika asup angin aya pembinaan minum izin. Lobaan gitu kan ya. Termasuk di ieu waktu ketika berbicara tentang aya hujan, eta teh lama wujuda ilang Allah. Upami hujan teh lama wujuda ilang, eta teh ku Allah. Nah ketika ayah jam yang kalau begini tapi hujan, wih deui mun berarti teu yakin, teu iman karena kodo jeung kodana Allah. Tos ditentukeun, tos disetting dina kita belum mampu bahwa poe Minggu bakal hujan. Tos disetting ku Allah teh. Maka ketika tinggal dina bahasa lamu wujuda ilang lamun doang sadaya teu ditimbulkeun keyakinan datangna di Allah Subhanahu wa taala, maka mau bisa ibadah, mau bisa maksimal. Teu yakin bahwa hujan itu datangna di Allah. Datang yang koyor termasuk di lagi waktu selama Buddha hilang loh. Misalkan hiji waktu yang saya ketika dongkapna penyakit eta datangna di Allah Subhanahu wa taala, ketika dongkapna musibah eta diyakinkeun datangna di Allah Subhanahu wa taala, maka orang saya bakal bisa memaksimalkan ibadah. Maka di lagi waktu termasuk yang orang sadayana ampir sadayana jalmi lain mustami ieu mah cita-citana hoyong kalebekeun kana jalmi anu husnul khotimah. Maksudna husnul khotimah teh nyaeta panutupan anu sae maot teh. Tapi ketika bentol saeutik, ketika nyeri waos, ketika asup angin, tapi penyakit nama ngacieun mau dina pangaji bahagia hayang nate mau dina kasur. Upami nu mau dina kasur teh dua anu ngaku nabi, anu kadua mustama kema apa mau dina kasur sadayana baik naudzubillahi min dzalik. Hayu siap yang berjuang jangan agama Allah, hayu siap yang tegakkeun agama Allah lillah kalimatillah hujan balik deui. Hayu siap jeung nyawana, hayu siap jeung sagala rupina apusia malia, siap jeung nyambut ampunannya ridona Allah, siap nyawa bakal dibikeun. Tinggalkeun pagawean sampai 2 poe kitu. Dah naon uing ke kan bakal kitu. Loba anu kitu. Moal di pengajian dia mah. Iya waktu misalkan dinten poe Minggu anu jalalan teh online dieu teh. Sadayana karapang ka dieu. Aisyah orang teh waktu sepi jam sakieu mah. Waktu sepi dibuktikan jam 11:30 ketika ditutup mukodimot cinggah rajong sukun, cinggah rajeng tengah ieu nya. Kade wan sadayana supaya lebih maksimalnya anu pertama adalah lamu wujuda illallah, yakinkeun heula. Yakinkeun heula bahwa sagala rupi aktivitas wang sadayana kanikmatan wang sadayana eta dongkapna di Allah Subhanahu. Ketika wang sadayana geus ngayakinkeun maka wang sadayana bakal bisa memaksimalkan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Anu katilu nyaeta la makhluk. Upami la makhluk teh ketika berbicara tentang ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, konsekuensina upami para ulama intisalu awamilillah wa istinabu nawahi.
siap ngajalankan perintah Allah, siap menjauhi larangan Allah. Ketika berbicara tentang ibadah, laisa biamanikum ala amani alil kitab, sesuai jeung kahayang, sesuai jeung sawat, sesuai jeung anu dipikahayang. Jadi namina ibadah mah konsekuensina siap ngajalankan perintah Allah, siap ngajauhi larangan Allah. Itulah ibadah. Upami berbicara tentang perintah jeung larangan Allah sadayana aya dina aturan Allah wa tamat kalimat rabbika sidqa wa la mubaddila li kalimati wa huwas samiul alim. Anu namina disebutna ki umur kita pada Nabi Al-Qur'an. Tah ieu perintah Allah teh. Ieu perintah Allah, ieu perintah ieu sadayana di aya dina larangan Allah. Bahkan ieu nu disebutna sunnah Rasul. Upami misalkan di waktu lamun ahoyong uningan sunnah Rasul teh ieu 6.000 genep ayat 114 surat 30 juz. Sunnah Rasul teh ring bab nyanu we. Sunnah Rasul teh ring bab nu teu kuku we. Sunnah Rasul kudu nya gambaran sana eta wae. Sunnah Rasul teh nya. Sunnah Rasul teh bilih hoyong uningan sunnah Rasul teh 6.000 genep ayat 114 surat 30 juz. Itulah sunnah Rasul. Jadi ketika berbicara tentang uang sadayana, lamun ngaplikasikeun ibadah kalau subhanahu wa ta'ala, laman rubah ilallah, siap ngajalankeun perintah Allah, siap menjauhi larangan Allah. Makanya ketika berbicara tentang iman kalau pamisal ulama tauhid fa aslu imani wa tasdiqu billahi wa majami indi. Ketika uang sadayana ngaku iman ka Allah, kudu iman karena aturan Allah. Ayat jelema anu awung-awungan iman ka Allah, baik ku bahamna, baik ku sagala rupina, tapi teu siap konsekuensina nampi wa kadzalika anjalnahu man arabian cacat iman ka Allah mah. Da kana gambaran ketika orang sadayana lamun ngomongkeun hiji waktu orang sadayana hayang dilebetkeun atanapi dijamin ku Allah jadi jalmi anu inna aqamakum indallahi atqakum anu paling mulia di hadapan Allah, jalmi anu dijamin ku Allah bakal dilebetkeun kana surgana Allah. Orang sadar konsekuensina kudu siap ngajadikeun aturan Allah sebagai petunjuk hidup. Misalkan hiji waktu baik di wetan, baik di kilo, di kadela, di kale atau nabi di sakala rupina ketika ngaku awung-awungan iman ka Allah, tapi konsekuensina hirupna patojaia komo nentang mah, komo ngewa mah kana aturan Allah, maka berbicara tentang iman ka Allah bakal jadi cacat. Ngaku iman kau ada tapi kau hukuman ku aturan Allah embung. Cuman aturan Allah anu bakal ngajadikeun orang sadana jelema anu takwa. Jadi lamun hiji waktu orang sadana hayang asup ka surgana Allah tapi teu wau jeung aturan Allah, teu wau jeung perintah jeung larangan Allah demi Allah jeung Rasulullah, mustahil eta mah cuman imajinasi jeung halusinasi. Nu namina ibadah malin sida masang SB kayak gambling. Mudah-mudahan we, tapi bisa mudah-mudahan berbicara tentang ibadah apa aja kita bulajar naum parokum patabi wa taqulalakum tu'amun siap ka hukuman ku aturan Allah bakal rahmat Allah bakal selamat. Surat kenapa ana lijil 55 surat 20 to ayat 100 man aro anu pain lau yamil yaumil kiamat wijaron. Aranjeun meskipun ibadah, meskipun sujud, meskipun ruku katempona embung atanapi paling kana aturan Allah, maka ku Allah bakal dibikeun sadidul alim, bakal dibikeun sadidul iqab. Bakal dibikeun ajab anu pedih baik di dunia jeung baik di akhirat. Jelema-jelema anu embung kataklif atanapi ka hukuman ku aturan Allah, mai satan dongka kahirupan anu sempit. Mata kijang orang sadana penting. Ketika ngaku orang sadana iman ka Allah, cicing dina Islam, tapi embung baik dina personalna, baik dina rumah tangga jeung kadituna embung diatur ku aturan Allah. Aya suatu rumah tangga berbicara tentang doana cing jadi sakinah wa mawadah jeung warahmah. Upami rahmah teh ninggal di suara depan 55 berarti rumah tangga eta teh kudu cicing dina aturan Allah. Mustahil rumah tangga bakal kabangun sakinah mawadah jeung warahmah lamun jauh dina aturan Allah. Mata orang sadayana
Ya, ketika berbicara tentang makhluk, bahwa orang sana siap menjalankan perintah jeung larangan Allah anu mana eta dihimpun dengan sebuah kitab eta anu disebutna aturan Allah Al-Qur'an teh ketika dina ngalaksanakeunna tah ieu poin khususna. Jadi ketika berbicara tentang ngalaksanakeun sebuah aturan, orang sadar teu bisa diaplikasikan ku pribadi, teu bisa diaplikasikan ku sakahayangna. Maka Allah mutus di surat An-Nisa ayat 170, ya ayyuhan nasu qad ja'akum rasulun bil haqqi min rabbikum. Jadi Allah bakal ngutus utusanana anu bakal mana yacul alaihi nu bakal macakeun aturanana. Bahkan man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa ketika orang sadana ibadah tapi tanpa aya sebuah perintah Allah melalui Rasul besi ibadah teh hiji waktu orang sadana ngaplikasikeun aturan Allah teh sakahayangna. Besi hiji waktu ngaplikasikeun aturan Allah teh sakumaha dewek. Ketika maca Al-Baqarah ieu sapi betina. Sapi betina kan gitu ya. Oh da can disebut ngaji cenah. Lamun teu bisa ngartikeun aya alif da kade tong dibingkengkeun. Jadi bahasana kieu misalkan hiji waktu lamun urang sadaya ngaplikasikeun aturan Allah, lamun kesorangan maka sawa Allah lain leuwih alus tapi doa kalapasan bakal rusak alam dunya teh. Ketika ayat-ayat anu hampang dilakukan, ketika ayat anu berat mau dilakukan, ketika ayat anu sesuai, ketika ayat-ayat anu sesuai dengan hawa nafsu bakal dilakukan, ketika ayat anu sesuai dengan hawa nafsu mau dilakukan, ketika ayat-ayat anu hati bakal dilakukan, ketika ayat anu terkasih mau dilakukan. Maka Allah ngalungsukkeun utusan Allah anu yacul alaihim anu gak bakal ngabacakeun aturan Allah. Artinya orang sadayana ngalakukeun perintah, ngajauhi larangan Allah teh teu bisa sakahayangna. Tapi kudu sesuai jeung utusan Allah anu mana yacul alaihim bakal dibacakeun. Mana anu kudu dipigawe, mana anu ulah dipigawe, mana anu kudu bisa dilakukan, mana anu kudu diperjuangkeun. Ayat Allah teh henteu langsung aturan Allah henteu langsung dibeberkeun dina sapoe tapi 23 tahun anu kahiji di Makkiyah, anu kadua di Madaniyah. Mana ayat anu bisa dilakukan, mana ayat anu kudu diperjuangkeun supaya bisa dilakukan. Bahasa Allahna likulli nabai mustaqaw wa sawfa ta'lamun. Teu bisa ayat Allah teh langsung dilakukan sampai cepet teu. Makanya di aya waktu tuan paham tentang berbicara tentang Islam. Upami ngomongkeun Islam teh upami ayeuna mah ngomongkeun Islam teh ayeuna mah tos di minimalis ya, ngomongkeun Islam teh tos dipersempit, ngomongkeun Islam teh tos diperkecil. Lamun ngomongkeun Islam taina di bulan puasa, ngomongkeun Islam pasti bakal ngabahas itu di dada. Pertanyaannya di baheula eta we nya. Jadi upami ngomongkeun Islam anu pertama kudu paham tentang bab akidah, anu kedua kudu paham tentang bab syariat, anu katilu nyata kudu paham tentang bab akhlak. Bab akidah nyata ngikat urang sadayana. Da kana bakal aya dua ikatan yang urang sadayana. Tinggal pilih anu kahiji diikat ku Allah, anu kedua diikat ku selain Allah. Eta bahasa dina ikatan. Jadi lamun anu kahiji bahwa ketika berbicara tentang suatu akidah adalah suatu ikatan anu bakal ngikat urang sadayana. Anu kedua nyata syariat, upami ngomongkeun Islam teh. Ngomongkeun Islam teh syariat anu pertama adalah ubudiyah, anu kedua muamalah, anu katilu munakahat, anu kaopat jinayah jeung kiadah. Anu katilu nyata upami ngomongkeun Islam teh aya akhlak. Upami akhlak teh segala sesuatu anu tercipta dina syariat. Jadi akhlak teh beda jeung adab. Ai adab mah nyaeta dina hasil pembelajaran, contohna dina sakola. Lamun datang selamat pagi, lamun aya ini tapi aki-aki kudu tumul eta mah disebutna adab. Upami akhlak mah kudu timbul dina syariat. Ketika aya jalmi anu salat tanah hanif pas aya muka kudu untung musyrik, kudu untung jina, kudu untung maok, kudu untung maok jeung sakala rupina. Eta akhlak ngan urang sadaya mah sok pabaliut. Jadi biasanya jalmi-jalmi anu benar, jalmi-jalmi anu soleh ketika misalkan hiji waktu dia moal ayahnya di pali dia mah. Biasanya mun aya kamungkaran teh, biasa mun aya nu aya kasahan mah jalma anu soleh, jalma anu benar biasa mah kudu tong ngagoreng, kudu tong
geunggeureuhan lamun cek bahasa Sunda mah. Jadi amaluna walana amalukum eta teh anu soleh. Pama eta teh salah. Da kana gambaran lamun urang sadayana lamun timbul dina alat jelema anu geus sahadat, jelema anu geus salat, jelema anu geus puasa, jelema anu geus zakat ketika nempo kamungkaran kudu siap urang sadayana ngobah. Man ra'a minkum mungkaron babiadi, babilisani, babil qalbihi. Lamun urang sadayana lamun aya kamungkaran tapi cicing wae maka urang sadayana hakikatna lain jelema berarti jelema anu teu akhlak urang sadayana teh. Komo lamun aya kamungkaran berarti dukung, komo lamun aya kamungkaran berarti fasilitasi, komo lamun aya kamungkaran urang sadayana miluan. Jadi lamun hiji waktu komo lamun gambaran lamun ninggal dina hadis Rasul ketika berbicara tentang suatu kamungkaran kudu dicegah. Wayahna jeung urang sadayana beusi aya jelema anu teu paham kana Islam pahamkeun, beusi aya jelema anu tara salat-salatkeun. Beusi aya jelema anu tara salat pahamkeun kana salat, nalih salatkeun. Lamun salat mah berarti kudu dibunuh. Ieu mah teh kenging. Aya jelema anu beusi jalmi aya anu teu pateu daek salat teh beusi teu paham kana ilmu salatna. Pahamkeun jeung urang sadayana. Jadi ieu da jeung urang sadayana salaku jalmi anu iman, salaku jalmi anu muslim ketika orang saya ngaplikasikan syariat Islam, ketika ngaplikasikan aturan Allah teh kudu membuahkan sebuah hasil anu mana eta wanapulil muslimin kudu jadi manfaat yang jelema-jelema anu Islam. Beusi hiji waktu aya anu lemah iman, beusi aya hiji waktu aya jalmi anu gambaran mah aya cicing dina kasasan sok kurang sadayana pahamkeun, arahkeun, wawuhkeun tong sampai ka urang sadayana tumanina adem ayem nempo kamungkaran. Tong sampai ka urang sadayana ngeunadahan ngeunah hidup ketika aya jalma atanapi komo keluarga urang sadayana teu paham kanu Islam. Beusi hiji waktu anak atanapi pamajikan nanyakeun jang ka urang sadayana selaku pemimpin, selaku suami ari jaul kuamuna aranisa, "Baik, tayamum teh kumaha?" Nuju teu damang. Itu gawane Ustadna eueuh nampa wae dina eta tuh Google. Nampo deui ya taba ya tubuh YouTubean loba dinu YouTube mah kabeh aya dinu YouTube mah. Jadi ayeuna teh sadayana jalmi memposisikan menjadi seorang nabi. Jadi nentukeun aturan, sadat ulah, salat ulah, puasa ulah nempo dinu YouTube. Klik. Oh ulah. Langsung aplikasikan gitu. Ayeuna mah loba anu kitu. Jalmi teh moal anu di palbah dia mah. Anu itu mah kalah itu kayak sarua we. Kan kitu upami menentukan kebenaran jeung gaya teh ninggal dina YouTube atanapi dina search Google. Ninggal kan didinya. Upami kada diuniakeun upami eta teh adalah kodak-kodak Yahudi. Moal ngeunaheun Yahudi mah, moal ngeunaheun Nasrani mah. Yang zaman-zaman Islam mah. Jadi ada orang sadayana nya. Jadi anu katilu supaya weuteuna iman ka Allah, urang sadayana modal nu utama adalah lamat luba ilallah. Jadi ketika ngalakukeun urang sadayana siap ibadah lamat luba ilallah, siap ngajalankeun perintah Allah, siap menjauhi larangan Allah. Jadi upami berbicara tentang perintah jeung larangan Allah, urang sadayana siap ingpiruhi papawasikolan dek pait, dek ani, dek hati, dek tekati, dek kagak waktu, dek kagak wata, dek kagak sagala rupina. Urang sing yakin lah waspi luhuk mirobika, sagala rupi perintah Allah moal aya anu mafsadat. Sagala rupi perintah Allah moal aya anu ngagugikeun jeung urang sadayana, sagala rupi perintah Allah moal aya anu ngadoling jeung urang sadayana. Wa ma rabbuka bidolamil abid. Ketika Allah memerintahkan sholat, ketika Allah memerintahkan infak, ketika Allah memerintahkan zakat, ketika Allah memerintahkan uang sadayana segala rupina, meskipun secara konsep hawa nafsu eta kaganggu, gambaran Allah wa ma rabbuka bil abid jalma manusia sadayana instruksi Allah, sadayana perintah Allah, sadayana panitah Allah, maslahat jeung uang sadayana suatu pemanfaatan. Meskipun secara dohirian asa kaganggu poe minggu anu kudu nama dudunya ieu bercicing dina di masjid, anu kudu nama nyangkoyot ieu bercicing dina masjid, ninggal dina dohirian mah kaganggu.
Tapi secara konsep Allah wa ma rabbuka bidzallamil abid di surat Al-Fatihah pusna sayopat kenap moal aya anu perintah jeung instruksi Allah anu bakal ngaruksak anu bakal ngarugikeun jeung jalmi. Urang sadaya mah sok salah ongko ngaku jelema iman misalkan hiji waktu. Misalkan aya obatan ngagundu. Hiji waktu salat heula. Aya anu tiluan masuk. Kling. Anu hiji mah henteu da peda salatna dipaehan. Kudu dipaehan upami salat namanya entok cek si usah itu. Jadi ketika misalkan hiji waktu tong sampai ka urang sadayana misalkan hiji waktu gara-gara salat jadi we orderan teh eueuh tah eta teh jelema anu teu iman kali tong nyalakeun kanu salat. Salat mah masalah, salat mah suatu kamanfaatan. Iya nu kudu dipangkeun. Gara-gara sholat jadi we tamu undangan anu mawa amplop teu kawadahan. Gara-gara sholat tungtungna mika rugi. Gara-gara sholat tungtungna orderan kaliwat. Gara-gara sholat masalah sholat disalahkeun. Komo nyalahkeun gara-gara tentang perintah Allah naudzubillah min. Gara-gara infak miskin, infakna cuma ceban tapi miskin can masalah. Aya anu kitu. Gara-gara sodako biarkan ngasupan kenceleng 2.000. Ngopi 2 gelas. Gahareun panglobana diajak ke bola agama micin beungeut ngopi kan 2.000 masyaallah. Kade besi aya perintah Allah mata kawikeun demi Allah jeung Rasulullah wasbilu dia kopi ka moal aya kawikeun. Perintah Allah mah. Meskipun eta bahasana wayak tuluna, meskipun eta bakal ngabunuh kana diri pribadi ampusia jeung malieuan sadaya konsep pas dieu katinggal tapi cek Allah mah masalah eta teh. Kamanfaatan jeung urang sadaya. Saya besi hiji waktu ieu kudu dibangun. Kudu dibangun hiji waktu besi ngalaksanakeun dina ngajalankeun perintah Allah urang sadaya mempunyai keyakinan anu bakal ngahalangan rezeki, anu bakal ngahalangan dunya, anu bakal ngahalangan gawe anu bakal ngalang sagala rupina teh bukana orang sadayana ngalakukeun perintah Allah. Naudzubillah min dzalik. Urang sadayana mah konsepna dina menta rezeki, konsepna dina menta ketenangan, konsepna dina menta kesehatan urang sadayana mah sok salah. Ngayakinkeun ongko jelema anu iman tapi mempunyai keyakinan qala innama utitu ala ilmi indi. Jadi ketika orang sadayana dina ieu waktos orang sadayana salat, dina ieu waktos orang sadayana thalabul ilmi, hatina hakikatna secara bentuk sakeat orang sadayana teh butuh dunya, butuh kesehatan, butuh ketenangan kudu diyakinkeun ketenangan, kesehatan, dunia jeung sagala rupi eta Allah anu ngagaduhan. Orang sadayana mah sok salah keyakinan, sok salah pengaplikasian. Allah anu boga dunya, Allah anu boga kesehatan, Allah anu merek ketenangan, Allah anu merek fasilitas jangan sadayana tapi bet di jauhan. Jeung sok nyalakeun anu utami nama. Gara-gara poe minggu ngaji jadi we pendapatan teh omset. Biasanya jam sakit geus 12 tarikan emang udah jadi 8 tarikan. Ting kumaha bebejana ka pamajikan. Ya ratu. Masa Allah saya anu kena diuningakeun aya anu kieu oge bukan kaganggu pengajian 2 jam putingna bebeakan eta teh seolah-olah nyalakeun kanu ngaji salahkeun kanu ngaji. Nah, ini kagak 2 jam. Dudunya nama kayak digondelna 10 jam. Asa rugi kan eta gambaran punten. Secara tidak langsung mempunyai keyakinan, mempunyai terkodia asa rugi. Benar tuh. 2 jam, 2 jam dah saja mau kami caramana mau ngopina nulilana jeung meter kieu sajam. Ngaji thalabul ilmi. Dendam tinggal. Salat maghrib di tajong. Sholat isya di jamaah yang subuh. Masya Allah eta dendamna
Jadi sekali diyakinkan di toko dia tong sampai kanu namina jauhkan pemikiran, jauhkan keyakinan bahwa perintah Allah anu bakal ngahalangan rezeki, perintah Allah anu bakal ngahalangan ketenangan, perintah Allah anu bakal ngajauhkeun dina sifat orang sadaya ayat ketika berbicara tentang katu maninaha cing dijauhkeun lah eta keyakinan eta. Besi nyalakeun hiji waktu karena salat, hiji besi nyalakeun hiji waktu dina thalabul ilmi, besi nyalakeun hiji waktu dina infak. Ketika berbicara tentang gara-gara infak uang sana jadi loba hutang, usaha jadi bongkar lain eta masalah nama eta nu kudu dipaham ke uang sadayana. Besi hiji waktu uang sadaya mempunyai keyakinan ku kana aya perintah Allah tungtungna mafsadat jadi ngadatang kausakan naudzubillah min tak udah mun besi aya kitu mah bisa keyakinan eta gara-gara ngaji biar jadi we panas tiris besi kitu gara-gara ngaji besi we hiji uang sadaya teh mastaka. Nah, betnya mastaka mun matena da tarik teuing bab sahada kayak nomor hiji ya teh. Encan bab jihad mah. Bab sahada poe mah ieu na da tarik teuing. Eta bab iman ya, ieu teh bab iman. Anu bakal supaya urang sana lamun urang sadana bab iman kena bakal kan musahada. Lamun kana musahada bakal kan mubaiat. Lamun urang sadana geus wawuh ka Allah maka urang sadana bakal ngaku ka Allah. Lamun aya jelema nu teu siap konsekuensina ngaku ka Allah, berarti can aya keyakinan, can aya kapercayaan. Sehingga can siap ijab qabul. Lamun hiji waktu can bisa ngalakukeun bujangan ijab qabul, jang misalkan hiji waktu ijab teh kieu ijab qabul can bisa ngiket ka pamajikan, berarti can aya keyakinan kapercayaan bahwa pamajikan eta calon pamajikan nu pigeuliseun. Mata can diayakeun ijab qabul, can yakin sehingga can bisa ngaplikasikan sebuah pengakuan. Tapi lamun geus yakin mah meskipun songek, meskipun siga getuk, meskipun siga kametu, tapi lamun geus yakin eta disolehkeun maka bakal aya pengiklan sah itisol. Mata mun aya bujangan misalkan loba nulis di setiap pengkolan meskipun loba aweran tapi tetap eta teh dina keyakinan can kabangun sehingga akan terjadi sebuah pengaku tah dina babi mano kayak gitu. Lamun aya jalmi ini amang tu bi rabbikum pas mau surat 36 ayat 25 lamun can aya pengakuan berarti can yakin ka Allah. Anu katilu nyaeta la maqluba illallah. Jadi ketika berbicara tentang ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, waksana siap menjalankan perintah Allah, siap menjauhi larangan Allah. Anu kaopat supaya weueuh iman orang sadana ka Allah supaya bisa ngaplikasikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala la maksuda illallah. Ngajalankeun perintah Allah, menjauhi larangan Allah orang sadana tujuanna hayang mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Kade besi salat hayang menang duit, kade ceramah besi hayang menang duit, kade maca yasin besi menang BC, kade entong dan mumun la maksud ada termasuk di lain waktu selamun ayat ceramah abdi mada lain butuh amplop butuh amplop mas aya teh loba jelema-jelema anu ngaji, loba jelema-jelema anu ya cuma lain nu macakeun ayat-ayat Allah, jelema anu ngalaksanakeun perintah Allah, tapi tujuanna lain la maksud illallah. Lain hayang menang ridho Allah, tapi hayang menang sebuah kehinaan, hayang menang dunia atau nabi menang harta. Kadang nuntut ilmu teh hese cakap kitu, cek ajelengan teh. Nuntut ilmu teh hese camun mun teu biasanya sagala pi jeung wang sadayana. Kan misalkan hiji waktu lamun aya kamu sadadu atau tapi kamu sadoan ceramah nya cing eling we seutik atuh. Ke kan da lumpang ka ditu teh metik miong kan teh cai kudu bensin. Nah da kalinya dinya keneh teu bohong eta mah nya. Bohong. Urang sadayana mah dina ieu waktu ngalakukeun perintah jeung larangan Allah tujuanana hayang menang ridona Allah. Makanya dina pengawasan dina ieu waktu mah saya berbicara tentang dina pengaplikasian pengajian teh nyata ibadah anu dibahas lain padilana. Ai padilana mah wa ma buka bidol min abid Allah mah muadolin ketika saya malak tomat pasti bakal jadi tomat. Jadi upami saya termasuk aya sebuah padilah tapi teu dibejakeun dina tata saat dina rukuna.
Orang dina ieu mah berbicara tentang fadilah, berbicara tentang kemanfaatan, berbicara tentang hasil dari ibadah mah la mawjuda illa wakeun Allah anu ngatur nama. Tong milu rungsing wang sadayana mah terkadang wang sadayana mah sok milu rungsing karena urusan Allah. Karena urusan Allah ya Allah kunaon abi teh puntang batin tapi rezeki teh sakit. Eta mah urusan Allah. Wang sadayana mah cuman bisa doa jeung usaha tong keke beuteu komo aya tulul amal mah. Aya angan-angan. Ayeuna teu poe hiji lamun ke foto po dua ke tumpo tilu angan-angan. Angan-angan tong loba angan-angan teuing tong loba tulul amal tong loba tulul amal eta bakal ngarusak karena ibadah pokokna mah cek sawe Kang Ustad Eman mah satungtung motor bisa maju ka hareup mah geus we tak pake lamun motorna geus cenglek ka kencang geus cenglek ka kongkong lamun geus modal masuk ganti ieu mah motor alus kene betul beban dia minum kopi pahit agama kehidupan saya pahit ngomongnya apa Allahnya itu orang saya daya ya anu kaduanya itu modal anu pertama adalah iman kalau anu pertama iman kalau supaya kurang saya bisa memaksimalkan kalau la maujuda ilallah yakin keuneulah dina keyakinan bahwa sagala rupi anu tumiba sagala rupi anu dibikeun sagala rupi anu dirasakeun sagala rupi anu dipake la maujuda ilallah eta sadayana di Allah Subhanahu wa taala hilangkeun ketika orang sadayana mempunyai kemampuan, ketika orang sadayana hilangkeun mempunyai power, ketika orang sadayana hilangkeun mempunyai panabisa. Untuk maka berbicara tentang orang sadayana bisa panabisa, bisa nyipta orang sadayana diujikan ku Allah, diherukeun ku Allah. Anu kaduanya eta berbicara tentang potensi karunia antarapi sagala rupi anu ku Allah dibikeun lama budak ilallah tujuanana jangan nyembah dina laraga ibadah kalau subhanahu wa ta'ala tata cara dina ibadah lama kluba ilallah ikuti perintah jeung larangan Allah lain ikuti jeung larangan hawa nafsu sakahayan sakarep dewe eta teh berarti moal bisa memaksimalkan dina ibadah ketika berbicara ngalakeun perintah Allah menjauhi larangan Allah tujuanna la maksuda illallah neangan dari dona Allah subhanahu wa ta'ala tong aya lain ketika berbicara tentang engke dina ladang salat bakal kieu ketika dina infak bakal kieu ketika dina tolak minum bakal eta urusan Allah wa ma rabbuka biduamil abid eta urusan Allah ketika salat ke pasien kesehatan ketika salat eta di pasien dunia eta urusan Allah penting wang sadaya mah naikkeun heula kewajiban ka Allah Subhanahu wa ta'ala dina ieu waktu mah jalmi teh loba mentahak daripada kawajib iya kana stain wa iya kana wudu ya Allah mana wae awewe cocok jeung abi teh ya tungtung loba pula pilih ibadah teh tungtungna sampai kaina jomblo loba anu kitu anu gitu. Jadi uang saya mah uang posisi ke iya karena bulu iya karena saya sholat heula zakat heula untuk ilmu bangsa di nusa sagala rupi anu Allah bakal dipasikeun eta mah urusan Allah. Misalkan hiji waktu orang sadayana kuladang nuntut ilmu bakal diramekeun orderan bakal dipayukeun dagang bakal dipasar kesehatan eta mah urusan Allah. Uang sadayana uang konsepkeun fokuskeun kan kewajiban kan gawe heula we anu ting yakin wa ma buka bidol abid Allah mah modolim Allah mah bakal lagi domin amius ketika orang sadayana ngalakuin perintah Allah ketika orang sadayana siap menjauhi larangan Allah min amius Allah ridho dek naon anu dipenta entong wae orang sadayana menta Allah sifat nama mengetahui anu can dipenta oge bakal itulah ridho Allah maksudna kadinya ayo orang sadayana sok nuntut kan hak tungtung mah karena kewajiban salat dua rakaat tapi mentana hayang mobil BMW tungtunglah ketika uang sadayana dicopot padilah jeung ieu bakal rusak berbicara tentang ibadah pas poe anu katujuna peta anu dibere teh lain Indomie sarimi tungtungna manyun eta teh moal bisa ibadah kalau subhana kan gitu mantap copot heula ridona Allah la maksud aya ridona Allah mantap Allah minaliu so naon anu bakal dipenta naon anu dibutuhkan Allah mah mengetahui. Tong sampai ka bangsa sadaya sakali dina ladang pagawe ibadah bangsa sadaya nuntut kaum jeung teu berhak jeung teu boga kawajiban jeung bangsa sadaya nuntut kaum besi aya jami anu kitu nuntut kaum ya Allah nah abi teh salat duha
tapi can aya keneh anu asu di sugan teh salat duha teh ku kana sebuah kasadaran peda we sepi anyep salat duha heula we minta ka Allah aya beja anu kitu sugan teh salat duha teh ku kana misalkan hiji waktu ku kana dibawa kesadaran peda ngengko teh aya batu mah payu ieu mah teh nyari hate ka Allah ngadu dagangeunna besi itu orang sana orang bangunlah kesadaran. Jadi ketika berbicara tentang melaksanakan kewajiban, berbicara tentang anu Allah bakal dibikin eta urusan Allah. Lamun orang sadayana memikirkeun dina fadilah, memikirkan dina hasil, maka sana moal bisa maksimal, boga bakal kekecewaan kena. Ana sholat duha, ana tolabul ilmi, biar teh geuning karena tolabul ilmi mana geuning eueuh masuk kondakan teh. Nyalahkeun kamu kapan ngaji? Gara-gara sholat ya Allah, ieu mun batu geus 2 tarikan urang mah kayak hiji. Baik, batu mah 2 tarikan oke, pertama misalkan aya anu 3 tarikan, anu 5 tarikan upami urang satarikan mah tenang naon. 5 tarikan bana bocor. Gocengan wae. Tipan, tapi hiji tarik kalau sekali misalkan deket ya tanah bonus tanu gede Allah mah bin amiyus bakal masihan sagala rupi anu gambar jagoan sadaya mah bakal aya Allah masihan rezeki masihan kamanfaatan masihan kanyana dalam artian teu aya anu dina bagian orang sadaya teu aya dina pemikiran orang sadaya. Jadi tong sieun wang laksanakeun kewajiban, laksanakeun perintah Allah, jauhi larangan Allah, maka Allah bakal ridho. Min amri sareng waka anu aya dina pikiran urang sadayana, jang kaharepna ku Allah tos dipersiapkeun nya urang sadayana mah. Maka kurang maksimalkeun dina ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu kewajiban tuntaskeun. Maka ku Allah sakali demi Allah jeung Rasulullah min amri yusra bakal dibikin ku Allah entah makan lainan dina pikiran duka nu kaharepna Allah mah mengetahui sifatna. Makanya dina ieu waktu wangsana wang konsepkeun beuneukeun dina umul kita beuneukeun dina ibadah beuneukeun dina al-Fatihah iya kana budua iya kana cok bang ibadah maksimalkeun ngan kade hiji waktu besi hiji waktu wangsana nyalahkeun kana salat besi nyalakeun kana infak, besi nyalakeun dina thalabul ilmi, besi nyalakeun naudzubillahi min dzalik, paudan jeung hiji jelema lamun nyalakeun kana ngajalakeun dina program gagal program Allah urang naudzubillahi min dzalik. Eta konsepna. Anu kadua nyaeta anu poin anu kadua wan naqulil muslimin bahwa orang sana cing bermanfaat kamu pikeun jami-jami anu Islam bil maqal kalawan ucapan au bijahi kalawan kakuasaan ayo bil mali kalawan harta au bil badani kalawan badan artina ucapan orang sadayana kekuasaan jabatan orang sadayana kata orang sadayana jasad orang sadayana cing manfaat yang jama-jama anu Islam kade besi harta orang sadayana besi ucapan orang sadayana besi kekuasaan orang sadayana ngahalangan karena program Allah ngahalangan karena agama Islam wang maksimalkeun karena eta poin anu khusus poin anu leuwih afdol poin anu utama anu pertama adalah iman kalau anu kadua maksimalkeun ketika orang sadayana ngagaduhan dina ucapan omongan orang sadayana kudu bermanfaat jeung jama-jama anu Islam bil jahi kakuasaan orang sadayana ketika orang sadayana jadi salaki pemimpin ketika orang sadayana jadi pejabat ketika orang sadayana ngagaduhan kekuasaan jabatan cing manfaat jeung jama-jama anu Islam program Allah teh dukung Allah bil mali ketika berbicara tentang harta pembelanjaan cing jadi manfaat anu Islam anu agama Islam tong sampai ka urang sadayana ngaluarkeun tong maka jutaan bernilai ratusan rupiah lamun eta ngaruksak kana agama Islam berarti cek Allah kade keimanan orang sadayana kudu diperbarui. Anu kadua nyata awal bil badan jasad orang sadayana cing jadi manfaat yang jelema-jelema anu Islam. Eta nantiasa didugikeun mudah-mudahan Allah ngalusukeun gisi paham jeung urang sadayana. Ya dina kajian dina bab sunai dina maqalah anu kahiji nyata maqalah ulah. Mudah-mudahan urang sadayana selalu istiqomah. Mudah-mudahan anu tamina ngempal urang sadayana di alam dunia cing parah duri ka
Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.